Mesir kalimat tasbih acungkeun panangan nyala tobat rehabna tanpa terkecuali nunggal HP acungkeun panangan nyalakeun baterai HP-na. Yuk goyangkan tangan kurang kamu ibadah ka Allah, goyangkan tangan kurang kamu dikir ka Allah. Langit getarkan suara keluarkan hanya untuk berdikir pada malam ini kepada Allah. Tahun baru hijrah sesuai dengan tema. Yuk mari kita hijrahkan diri kepada amal yang lebih baik daripada hari kemarin. Ingat menatap hari nanti yang akan datang. Setelah kita mati tidak ada yang akan kita bawa, hanyalah amal ibadah dan amalan-amalan yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Saacungkeun nu teu lalu hate leungeunna acungkeun nu katuhu tah nu teu acungkeun berarti bau delengna. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Jangan di lampu.